Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate ofisial di mana wai ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwubuh ku kobul anu maha agung, dibarengan ku pangijabah anu maha kawasa, diiring ku kadedeh kanya gusti anu maha suci, urang ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangu kendei. Dina acara anu matu kamemet urang sadayana, nyatana dina pagelaran dongeng Sunda, jejer carita si Bajing Bodas. Ieu dongeng si Bajing Bodas mangrupikeun buah karyana Kang Gakudi Galih Kusuma Dinata. Kangge Kang Gakudi ngahaturkeun rewunuhun laksa ketik kabingahan, rehna parantos ngintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE Official ya. Sumangga kanu teu acan subscribe geura subscribe heula, ngarah langkung pogot sarang langkung semangat deui ka si mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Ngin hilap, di like, di komennya anu saseureu-seureuna. Lainna naon mamang mah sok bingah kitu. Upami mawasan komentar-komentar ti parawargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui, upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun kitu. Carana mah gampilnya, kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial. Tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram, atau napi dina grup-grup WhatsApp. Seueur lah media sosial anu tiasa diangge nge-share atau napi ngabagikeun link video mamang ieu. Atuh ngara teu nyangklong tingkana waktos, sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng si Bajing Bodas. Kamari teh nembe dugi ka nyarioskeun Nyi Lasmini sareng Wira kitunya. Kumaha salajengna sor cikopina betot simutna pagan heula tali kolorna bisi morosot merezel morozol uzel uzelan di tengah jalan tumpak dung dung des. Urang tunda heula kumasa terusna lalampahan Nyi Lasmini jeung Wira. Ayeuna mah urang caturkeun heula kaayaan Badra jeung Neng Wulan. Badra jeung Neng Wulan harita teh meuni ngarasa kesel sabab sapopoe teh eueuh deui pagawean iwalti ngulukutak we di imah. Antukna mah Badra jeung Neng Wulan teh bebeja ka kolotna. Yen maranehna hayang ulin ka kampung Cijambe rek nganjang ka imahna parta. Juragan Somad mimiti namah teu ngijinan harita teh. Sabab Neng Wulan apanan keur ka kakandungan. Kahayang mah Neng Wulan teh tong cape teuing sabab bisi ngaganggu jabang bayi anu keur dikandungna. Tapi Neng Wulan keukeuh, pajar teh kesel cenah cicing di imah wae mah. Antuk nama juragan Somad ngijinan dan Neng Wulan maksa wae. Uguh we, atuh Badra jeung Neng Wulan meni atohun pisan basa menang izin ti kolotna kitu teh. Badra jeung Neng Wulan inditna ka kampung Cijambe teh meni nyalse pisan. Padahal apanan lalampahan ka kampung Cijambe teh lain lalampahan anu deket-deket. Tapi teu kitu pikeun maranehna mah resep we anu aya. Badra jeung Neng Wulan teu waleh silih tungtun. Silih kaleng jeung silih gonjak salila di perjalanan muru ka kampung Cijambena teh. Kang, naha abah teh bet teu nyaramnya ka Kang Wira anu bade moro mencek? Apanan si teteh teh sami sareng abdi keur kakandungan? Saurna upami bojo keur kakandungan, carogena teh teu kenging moro bilih jantan mata ka jabang bayina, Kang. Kitu cek Neng Wulan nanya ka Badra waktu maranehna harita kereureuh dihandapeun tangkal kiara. Nya cenah, cekolot mah kitu pisan nyai. Tapi apanan moro mencekna oge Kang Wira mah moal mateni atawa ngarogah lamencekna. Tembal Badra.
Oh, jantan mencak nate tadi paehan ku Kang Wirak itu, Kak? Tanya Neng Wulan bari tarangna kerum. Mohon atuh henteu nyai. Dan umoro jeng anu mecit nama batur cena. Henteu kudu ku Kang Wira ngan anu ngurus jeng anu ngasakan daging mencak nama kudu ku Kang Wira. Cek Badra ngajelaskeun. Neng Wulan meninggut-unggutan tanda ningges ngarti. Keur jongjon Badra jeung Neng Wulan ngalobrol. Teu pupugu teuing ti mana jolna. Hareupeun Badra jeung Neng Wulan nyaho-nyaho geus aya hiji orai sinduk anu gede kacida. Eta orai sinduk anu gede teh terus we ngaleor bangun arek nyamperkeun ka Badra jeung Neng Wulan. Badra harita kene terus we rikat ngarawel kalakai garing anu nyampak di dinya. Badra terus nyitah Neng Wulan sangkan ngajauhan eta orai. Neng Wulan harita teh kakarak oge rek cengkat pisan. Wasss! Cok! Orai sinduk anu gede teh terus nyamber ka Neng Wulan. Badra rikat mapag serangan orai sinduk gede ku jalan ngebebukeun kalakai teh. Tapi orai sinduk teh geningan sakilat pisan geus bisa nyingkahan kalakai. Malah orai sinduk gede teh harita keneh turi malik nyerang ka Badra bari ngaburakeun peurahna kana beungeut Badra. Badra teu cicingeun harita keneh manehna ngagurinjal loncat nyingkahan peurah orai sinduk gede. Badra bari loncat nate langsung mewak buntut eta orai terus dipuih-puih sanggeus kitu belewer eta orai sinduk teh dialungkeun sajauhna. Duh, hampura orai. Kuring mah teu boga niat rek nandasa ka anjeun. Ayeuna mah jung graindit cing jauhnya tong ngaganggu ka kami deui. Ceuk Badra kituna teh bari ngalungkeun orai sinduk ka tempat anu jauh. Hade. Hade pisan eta kalakuan teh euy. Tetela sapagodos antara omongan jeung kalakuan. Kitu ceuk hiji sora anu datangna ti saurang lalaki tengah tuh. Eta lalaki tengah tuh teh ngomongna bari jeung keprok sagarupa. Si lalaki tengah tuh terus nyamperkeun ka Badra bari tuluy nepakan tak-tak Badra. Badra gancang manggut. Badra ngasongkeun leungeuna ngajak sasalaman ka eta lalaki. Bari teu poho ngawanohkeun diri. Dituturkeun ku Neng Wulan anu sarwa nyolongkrong ngajak sasalaman. Punten ki sepuh. Sepuh teh saha teh ya? Sareng anu ti mananya manawi? Tanya Badra bari teu waleh manggut. Lalaki tengah tuwuh anu pakeanana kucel kotor jeung sararoek. Sasaroekna teh ditu di dieu, langsung seuri meringak gagak. Kalolobaan jalma mah nyarebut ngaran kuring teh Sirudin jalma oah. Nyape dasok mamatahan batur padahal kuring sorangan carekeunan keneh batur. Kuring sok pirajeunan nulungan batur padahal kuring sorangan anu sok nyilakakeun batur. Ari lembur matuh kuring banjar karang pamidangan mah di jero talaga halimun kuring teh. Kitu tembal si lalaki tengah tuwuh anu ngakukeun ngaran Sirudin jalma owah. Bari rengkenek ngengklak bangun anu nikmat pisan. Oh, sumuhun. Dupi sarang siluman talaga halimun anu aya anu ayeuna tos sabiwir hiji. Punten lepatnya kieu kedoh. Narosna kieu nya. Oh, sumuhun. Dupi sarang siluman talaga halimun anu kiwari tos sabiwir hiji. Alatan sok ngaganggu jeung ngaguna sika kabalarea aya hubungan naon sarang salira teh manawi? Tanya Badra bari teu waleh sopan. Si siluman talaga halimun si wewelek teh teuing saha sabab apanan kuring mah acan kungsi panggi sanajan sarua cicing di eta talaga oge kuring mah teu wawuh. Tembal si lalaki tengah tubuh alias Sirudin jalma owah. Seterus nama harita keneh manehna tuluy we cocorowokan bari nyebut-nyebut ngaran siluman talaga halimun. Dina waktu anu capek
Dina waktu geus cape pohara, si Rudin jelema wae terus nyambar awak Neng Wulan. Sanggeus kitu malas weh ngiles deuing ka mana. Lepat. Dina waktu anu cepet nakeranan, si Rudin jelema wae terus nyambar awak Neng Wulan. Sanggeus kitu malas weh ngiles deuing ka mana jigna. Puguh we atuh Badra meniruas pisan. Badra meninggal uleng bari garo-garo teu ateu. Tapi kitu nate telilah Badra langsung luncat ngudag si Rudin jalma oah anu ngiwat Neng Wulan pamajikanana. Curela jeleng les. Badra tuluy ngiles ti eta patempatan. Cag, urang tunda heula kumaha lampahan Badra anu rek neangan Neng Wulan anu diiwat ku si Rudin jalma oah. Ayeuna urang teang heula kaayaan Nyi Lasmini jeung Wira anu jadi anakna anu arek moro mencak. Nyi Lasmini jeung Wira anu harita rek moro mencak teh kabeneran ngaliwat pisan ka lembur Ciwaru. Kampung Ciwaru cenah mah harita teh keur diranjah ku komplotan karaman ajag beureum anu pohara ngagalaksakna. Ari pingpinan eta komplotan karaman tayalian si Kalapati Putra. Sakumaha nu geus dicaritakeun kamari? Antuk nama si Kalapati Putra teh mampu ngeureunkeun perlawanan Nyi Lasmini jeung Wira anu ngabela masyarakat lembur Ciwaru. Nyi Lasmini jeung Wira anu harita teu walakaya ngalawan wawasen si Kalapati. Tungtung nama Nyi Lasmini jeung Wira tuluy dipiceun ka jurang ku si Baros salaku anak buahna si Kalapati. Kersaning anu maha kawasa, anu maha asih tur maha welas. Nyi Lasmini masih ditantayungan kumantenna. Nyi Lasmini sadar tina kapiyuhanana, manehna terus luak lieu. Breh teh, kumanehna katempo Wira anakna anu keur ngajoprak kapiyuhan rada anggang ti manehna. Nyi Lasmini maksakeun maneh cengkat, tapi awakna karasa keneh laleuleus. Anu atuk nama kalaka ngagubrag dewe. Nyi Lasmini, puguh we harita teh ngarasa ruas, basa aya leungeun jalma anu nahan awakna sangkan teu ngagubrag kana taneuh. Barang direret, eta jalma teh langsung manggut sopan pisan, tapi Nyi Lasmini kalah katerus nyentak. Halik siah ka ditu kurang ajar. Kitu ceuk Nyi Lasmini nyarekan ka eta jalma. Puguh we atuh eta jalma teh meni ngarasa ruas. Maksud maneh nama tadina rek nulungan ka Nyi Lasmini tapi kalah ka dicarekan. Duh, hapunten pisan bibi. Abdi mah teu gaduh maksad bade kurang ajar ka bibi. Mung sakadar bade nulungan we ka bibi sangkan ulah ti gulubrag. Kitu ceuk eta jalma bari angger ngomongna teh sopan. Nyi Lasmini meni terus undur-unduran ngajauhan ka eta jalma. Sedengkeun eta jalma ngan sakilat pisan terus nyamperkeun ka Wira anu keur ngajoprak. Dina kacepetan anu luar biasa, eta jalma teh terus we ngubaran tatu Wira. Kalengan telila oge Wira teh tuluy sadar. Tatuna lita sapada harita, malah katingalina Wira leuwih seger ayeuna mah. Si jalma anu ngubaran teh ngucap syukur terus nanya ka Wira. Alhamdulillah, kumaki silah karaosna ayeuna. Tanya eta jalma, Wira ngan ukur olohok, terpercaya kana titinggalianana. Tapi teu lila kituna teh pok cumarita. Kakak Kalapati, naon maksud anjen bet ngubaran kuring sagala? Apanan anjen teh anu geus ngabalukarkeun kuring cilaka lain? Tanya Wira bari tetep waspada. Nyi Lasmini anu harita keur nahan kanyari ngarasa kaget oge ningali anakna anu tatuparna dina waktu anu teu lila bisa cageur deui alatan diubaran ku jalma anu disangka si Kalapati. Nyi Lasmini maksakeun cengkat terus leumpang lalawunan muru ka eta jalma. Kalapati, jawab anu jujur. Naon maksud anjeun bet nyilakakeun ka kami? Terus naon maksudna make ngubaran anak kami sagarupa Kalapati? Tanya Nyi Lasmini bari nyidik-nyidik beungeut eta jalma. Punten. Rupina bibi sarang tuang putra teh parantos kasamaran. Sim kuring mah ludira sanes Kalapati. Kitu ceuk eta jalma bari teu weleh sopan.
Jelas bini jeung Wira menikah cida kaget, nah barang ngadengi eta jawaban teh. Kumaha? Ludira? Cek nyilas mini jeung Wira meh barang ngong. Sumuhun, sim kuring mah ludira anu hirup nyorangan. Sim kuring teh nuju milarian laratan indung bapak anu cenah mah aya di lembur Ciwaru. Kitu cek eta jalma anu ngakukeun ngaran ludira. Nyilas mini jeung Wira papelong-pelong teu ngarti ku kajadian anu karandapan ku dirina. Jalma nu ngakukeun ngaran Ludira teh bener-bener persis pisan keureutan beungeutna jeung si Kalapati anu ceuk mangsahir mah cenah warsa anakna. Hampura atunya mun kami geus nyangka nu lain-lain ka Andika. Ceuk Nyilasmini kituna teh bari ngajak sasalaman anu diturutan ku Wira. Antuk nama maranehna terus we siliwanohkeun. Jelas mini harita keneh ku Ludira di ubaran tatuna nepi ka cageurna. Ludira nyambat ka jelas mini jeung ka Wira. Sangkan daek nyimpang ka saungna anu tepati jauh ti eta patempatan. Jelas mini jeung Wira ngan ukur unggeuk. Tekung silila oge maranehanana geus narepi ka tempat anu dituju. Ludira langsung pakpik nyadiakeun susuguh keur nyuguhan semahna. Tepoh, Ludira oge ngajak dahar ka semahna. Puguh we, nyelas mini jeung Wira meningali imet, bubuhan memang keur meujehna lapar. Sanggeus dalahar mah, Ludira terus ngasongkeun bumbuahan anu salager keneh meunang ngala ti leuweung. Ka nyelas mini jeung ka Wira. Bari ngaropi bubuahan nyelas mini, terus we ngaumitian muka carita. Jang Ludira, cing atuh dongengkeun. Kumaha cenah mimitina Ujang bet bisa matu di patempatan, Jang? Tanya Nyilasmini bari neuteup antep ka Ludira. Saleresna mah abdi teh nuju milarian pun biang sareng pun bapa ya ti bibi. Cenah mah nganjregna teh di lembur Ciwaru. Tema Ludira, atuh saterusna mah manehna teh ngadongengkeun kana lalakon dirina salila ieu ka Nyilasmini jeung ka Wira. Kieu cenah lalakonna teh. Gunung Cangkring anu ngajung ngiring jarang pisan kasaba ku manusa. Di puncak eta gunung aya leuweung sanget anu katelahna leuweung demit. Sabab ceuk beja eta leuweung teh digeugeuh ku bangsa siluman. Di hiji guha anu lawangna katutup kudang daunan anu rembet. Harita aya saurang laki ngora kira-kira umur 20 tahunan keur latihan jurus anu dibandungan ku dua urang lalaki kolot anu umurna moal kurang ti 100 tahunan. Lalaki kolot anu buukna diuntun panonna teu ngiceup-ngiceup nempo gerakan-gerakan anu dipetakeun ku lalaki ngora. Manehna terus unggut-unggutan nandakeun sugema sabab eta laki ngora teh geus bisa narima ilmu pangwaruh ti manehna kalayan sampurna. Tekung si Lila eta budak ngora teh metakeun gerakan jeung jurus anu sejena. Ayeuna mah lalaki kolot anu botak anu ngarasa sugema teh sabab naon rupa ilmu pangwaruh anu diturunkeun ku manehna ka eta laki ngora teh geus alus pisan dipetakeunana. Dua lalaki kolot anu ngabandungan lalaki ngora keur latihan silat. Hayalian Kitambi jeung Kirawuh anu katelah si Waliwis Kembar. Si Waliwis Kembar teh mangrupakeun tokoh jawara anu kakoncara di jamana. Si Waliwis Kembar teh cenah ngabogaan dua dulur sapaguron, nyaeta Ki Suhida jeung Nini Walagri anu sarua pada-pada kakoncara salaku jawara kahot anu boga karep nanjerkeun bebeneran. Ari anu jadi musuh bubuyutan si Waliwis Kembar nyaeta Ambu Sakati biangna kajahatan waktu harita. Rengse latihan si Waliwis Kembar terus we ngajak ngobrol ka lalaki ngora anu ngabogaan ngaran Ludira. Ujang incu aki
Ges waktu na aina mah hidep teh apal saha anu jadi indung bapa tegas hidep. Naon elmu anu kacangking ku aki ges kabe diturunkan ka hidep. Ceuk Tambi. Sumuhun eyang. Kantenan we hoyong uninga abdi teh ka pun biang sareng kempun bapa eyang. Tembalu dira daria. Kirawu sokadinya ceritakeun saha indung bapa jang ludirate. Ceuk Tambi bari ngareret ka Kirawu. Kirawu terus we nyarita. Jang ludira. Kieu caritana teh. 20 taun ka tukang kami duaan teh katitipan orok lalaki ku Nyai Sekar. Harita Nyai Sekar teh mikeun orok bari dina kayaan tatu anu parna. Tapi dina kayaan keur kitu ujug-ujug. Uluh waktosna kabujeng seep wadia balat ate ofisial. Keun atunya. Ye dongeng teh urang cekapkeun heula we dugi ka di. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna Mamang sajamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.